A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا ارتفع علينا والبين والمكان Sadat galan larima ilang apa aina lan bain lan makan wal jihad lan sakehe jihad wadasala lan waru lan narima petepung apa pirang-pirang cahaya ku sifat gaden bukakeun lebos apa zat bisifati wa bil ma'rif kalawan sakehe sifat lan pirang-pirang ma'rifat padzalika haqiqatul mayyah maka utai mangkono ku sifat iku hakikat sifat bareng idh huwa subhanahu na utai Allah maha suci Allah munazzahun iku kang den bersihakeun anil infisali watisali wal ittisali bil hadis saking dari mapisa lan narima petepung kalawan kang anyar. Walau tara urang nyaritakeun tentang sifat barengna Allah. Nyaritakeun tentang barengna Allah jeung urang eta adalah macem-macem. Barengna bil ilmi umumun, barengna bil qurbi khususun. Qurbu bil ilmi umumun, qurbu bizuhurit tajalli khususun. Ketika geus tajalli ialah dunu dani in fatadalla fakana qabasaini au adna. Lamun urang berangkat ka Bandung ninggalkeunana lembur, nu ditinggalkeun ku urang teh lembur daerah-daerah. Ti dieu ninggalkeun Kabupaten Tangerang, Jakarta, Bogor, Cianjur, Sukabumi, Dalarang, datanglah ka Bandung. Urang mun ka Bandung seperti gitu. Urang dek ka Mekah ninggalkeun negara Indonesia, ninggalkeun Malaysia, Singapura, ninggalkeun Dubai, Abu Dhabi, Yordan, ninggalkeun berbagai negara. Terus asup ka Jeddah, ninggalkeun negara-negara. Ketika urang hayang wusul ilallah ma'iyah ke jadi aya sifat bareng. Teu bisa dihayal tapi kudu aya nu ditinggalkeun. Nu ditinggalkeunana lain nagara, lain nu ditinggalkeun teh lembur ka Gusti Allah mah. Da Gusti Allah mah nu ngadamel langit bumi katut eusina. Di mana bae aya ngan teu bisa ngahiji Allah jeung urang. Teu bisa pisah Allah jeung urang. Ngahiji teu bisa, pisah teu bisa. Wah cenah teu kaharti, emang eueuh potongan kaharti sia mah tuh. Oh, potongan kaharti. Ke goba. Sebab Allah mah maha qadim, urang mah maha hadis. Allah mah nu ngadamel khalik, urang mah nu didamel makhluk. Atuh geus teu bisa dihijikeun antara khalik jeung makhluk. Oh, lain. Lain eta horeng perasaan, mantak urang kudu ngaji rasa. Coba icip-icip eta sayur, dicip-icip asin karasa. Coba icip-icip eta sayur asin, coba nu ieu amis. Coba buah ieu amis, coba nu ieu haseum. Coba eta tandung gadung kuluk, naon eta? Coba, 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 coba. Eh, barang diasaan haseum. Coba deuleu naon? Tai ucing. Karasa. Ngaranna ngaji rasa. Oh. Ka Allah mah make perasaan. Diawali ku iman, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Urang geus iman ka Allah, dalilna ente nu mantak iman ka Allah bahwa Allah pangeran, Allah teh pangeran, nu mantak Allah pangeran, Allah teh nu ngadamel, aya nu didamel. Dalilna setiap aya nu didamel, aya nu ngadamelna. Teu kahartieun akal mun aya dadamelanana eueuh nu ngadamelna. Lumpatkeun terus saha nu ngadamelna, pasti ka Allah. Urang lamun nyaritakeun tentang Tritunggal Kristen, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Tatangga. Wah, wah, cak Kristen aing mah lain kitu, aing mah kitu bae. Teu harti. Aya kelahiran Yesus Kristus, memeh Yesus saha atuh pangeran teh? Ih, cenah manusa ngan Gusti Allah nyanding pangeran teh kadinya. Tadi teu puguh teu karuh pangeran make sundang sanding. Emang jurig newo-newo. Oh, kurang gitu-gitu. Teu kaharti urang mah sebab teu iman. Nyana mah Tuhan teh tilu, Tuhan Allah, Tuhan Anak, Tuhan Kudus, Yesus Kristus. Tilu jadi hiji. Sarua Buddha atau Hindu. Dewa Brahmana, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Eta iraha ayana dewa teh baheula nyana tapa. Sanggeus tapa saking istimewanya na tapa, pangeran nyanding ka dewa. Deuh, tak deui pangeran. Sundang sanding segala rupa. Nyandinglah ka dewa Brahmana, nyandinglah ka dewa Wisnu, nyandinglah ka dewa Siwa. Eta tilu dewa. Dewa Brahmana dewa pencipta, Dewa Wisnu dewa kitu anu ngaraksa menjaga, pemelihara, Dewa Siwa dewa perusak. Jadi tilu dewa ngahiji, mantap nyana ge sarua Tri Murti. Naon bedana jeung Kristen? Dewa-dewa keneh datang ke urang aya Empu Sindok. Itu bararugu. Etalah petapa-petapa saking istimewana ieu diorbitkeun lah ku masyarakat nu ngadewakeun jadi pangeran. Teu kaharti pangeran jajadianan sakumaha tangkal buah daging. Eh buah daging jajadian. Seke ngaranna. Nah, itu teh dewa seke berarti kan. Urang mun kitu-kitu nyana marah sebab teh pangeran nyana. Wih, di dewa-dewa di pangeran-pangeran lain sok nu nyiptakeun saha kumaha mimitina. Mana gerak kitabna nyeuleuh nyana kitab. Jieun nyana kitab Injil, jieunan nyana lain Injil nu asli, Taurat, Taurat nyana lain Taurat nu asli. Kitab Weda jieunan nyana, emang kitab Weda bah jieunan nyana, bapeda menang nyana dan lain-lain sebagainya, berbagai kitab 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 jieunan nyana, baca Al-Qur'an beres kabeh. Teu bararuguh. Nah, endek ka Allah kuari lantaran geus syahadat. Mulai atuh sok. Hayang wau jeung Gusti Allah, Allah nurunkeun jang paranti nu ngawauhkeun ka Gusti Allah. Imimitian ku Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, terus datang ka Kangjeng Nabi Musa, Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh dek ngawauhkeun makhluk na ka Gusti Allah, yuk urang ka Allah make syariat. Datang ke ka Allah. Aya deui hayang nu leuwih istimewa, ieu urang ka Allah make thariqah, datang ke ka Allah. Di akhirat cuman ke datang, di dunia mente. Kitu bae sakitu. Aya nu hayang di dunia keneh geus datang ka Gusti Allah, wusul ilallah hakikat. Kangjeng Nabi teh mawa syariat, thariqah, hakikat. Aya nu datang ka syariat doang kos urang kieu, wudu bari culak cileuk, salat bari culak cileuk, keur salat aya nu liwat susuna gede dideleukeun, keur salat aya suara musik ilu joget, keur salat aya nu marhaba kabawa ku nu marhaba, keur salat macam-macam, keur salat keur salat teh macem-macem nu tadina eueuh araraya. Ja keur teu salat mah henteu. Ieu lah salat urang, urang mana pokoknya urang bagus syariat ngaranna zahir doang rapi, zahir mah wudu, salat, puasa, zakat, haji. Emang eta lah jang parantika Allah bisana sakitu. Geus saya datang ka paeh kos itu bae. Salamet salamet sebab aya syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asa kurang puas kos itu teh ibadah teh naik make thariqah. Geus ngaleuwihan suluk berarti ayeuna mah maka perjalanan khusus sok geura. Mulai loba larangan-larangan, teu meunang ngahiji jeung ahli riba, teu meunang ngahiji jeung ahli zalim. Adapun zahir mah pek bae ngan hate dika Allahkeun, dikasor dika akhiratkeun. Di dunia babarengan kadeleuna jeung masyarakat, di dunia bareng babarengan kadeleuna jeung pemerintah, tapi hate hate akhirat. Oh, ai kos kitu mah babari atuh urang asup we ka Golkar. Zohirna doang cenah, batin nama ieu asal dibere ditarima, asal dibere ditarima, jejek kabek. Kiai boloon teh mah kos itu. Torekat-torekat. Tampilingan teh mah nu ngaku torekat kos kitu mah. Ih cuma ieu mah lain ka Golkar, P3 bebeskeun. Ieu mah lain P3, VKB rante. Nu bener kabeh ge. Teu meunang. Norikoh mah keur ka Allah. Mun syariat los teu atas nama thariqah ieu mah bersyariat los mah kos kitu mah. Sebab atuh bersyariat mah dikhawatirkeun ka sorgana ge. Ka sorga ka sorga ngan ka neraka heula mayoritas. Sekadar dikumbah doang digubiag tuh masalah sebenarnya dibersihan doang atuh. Janyanana ge dita ka sorga embungeun. Jependi wayahna ka sorga heula ajakna. Henteu teu sanggup ka sorga. Kunaon? Sorga geus bersih. Emang ayo ngaji? Ih kudu dikubah heula di jahanam. Ambo budak. Di roskam heula. Nyanana ge embungeun ka sorga teh embungeun ku sebab bobolokot kos urang bae sakumaha kamari. Mentes ngagaru aju pemajikan urang ngagawean di kasur nu serba wow make hairspray segala rupa pan. Eueuh hairspray make menyan. Abeh seugit ti ditu da wareng mah bojurig. Nah, cek pamajikan ka dieu urang sosonoan engke mandi heula embungeun nyanana ge sebab naik ka dinya kudu bersih. Ieu ge haji pendi teh ka sorga embung cek nya kunaon kredit can anggeus. Bersihan heula sadar sorangan nyana ge. Sanajan ku malaikat teh dikanarakakeun nyana ngagujubarkeun maneh. Nah, gujubar. Heuy, sia kudu lolonja. Euy, mandi cek nya. Nyana ge sadar, teu daek ieu teh. Jakanyahoan tina beungeut na panarideung. Tah, tapi geus norekat mah mana larangan atuh? Aya norekat jeung syariat euweuh beda nama atuh. Tah, babari ngomong bae, lain ngomong ieu mah hate urusan. Namun kamari mah ieu urang urusan zahir, aya teh kotokan bersihan, aya taneuhan bersihan, aya haraman bersihan zahir. Ku ari mah geus menuju batin. Oh, ieu mah duit ti pamarentah, kokocoranana ti ditu, embung aing mah haram. Oh, ieu mah partai jangan gugulung soal dunia bae, bari euweuh anu araradil, haram jang aing mah. Oh, ieu mah organisasi teu bener, kuari mah organisasi teh lantaran dipake tanjakan doang jeung tarajer. Oh, teu bener, haram jang aing mah. Si itu mah kos kitu usahana, haram jang aing mah, embung aing mah. Nyana doang sorangan deka Allah. Mun ditanya kok ieu embung itu embung, deka Allah, norekat ngaranna. Kok batur mah peuting teh sare, ai sia mah molor, norekat aing. Atuh babari norekat kos kitu mah horeng babari. Pan atuh sia mah batur mah itu daharna saeutik, sia mah dua piring, aing keur norekat, ulah loba omong sia. Kok kos kitu nya norekat atuh? Heueuh, norekat naon ieu? Ulah loba omong, pokokna aing mah nyaho usul be. Ka mana usulna? Adi tuh namana jahanam. Atuh ayo beda mah kumaha? Maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh. Geus digambar atuh ke awak teh di jerona, nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleuh zahir nama ieu teh sirah, neuleuh zahir mah ieu teh leungeun, neuleuh zahir mah ieu teh dada, neuleuh zahir mah ieu teh beuteung, neuleuh zahir mah ieu teh kubul dubur, neuleuh zahir mah ieu teh suku. Jerona coba, coba, coba batinna digambar, bakal ngarupa Allah, bakal nga, bakal jadi lafad Allah. Coba ge, coba ge, urang kieu teh, set, tuh tuh tuh, iya bakal jadi Allah, set ya. Bakal jadi Allah tuh. Anu di luar wal bisa nele, anu nita ngaji di luar. Iya, cerita ala kadar doang. Iya, bakal jadi Allah ti dieu ka dieu ka dieu, bakal jadi Allah lamun di thoriqoh ke. Iya, jadi Allah digambarkan percis ke bakal narik nanti manangan mah bayangan we wungkul tuh. Tuh lain Allah. Iya, bakal jadi ti dieu, bakal jadi kabeh eta zohir jang ngabayangkeun batin. Kuari di jero ku urang digambar tek, mulai make lembutan, lembutan, lembutan. Bisa jeung henteuna kumaha maneh cak guru. Usahakeun tahap awal ieu ka dieu, tahap kadua ieu ka dieu, ka katilu ieu ka dieu. Sok heula mulaian, geus teu kudu difotokopi kitab thoriqoh mah, sebab tah perjalanan kumaha guru bae mere sanajan teu boga tulisanana masalah thoriqoh mah, daripada boga tulisanana teu dilaksanakeun. Dibuka, dibuka bae, emang amil. Amil, oh, nah, buka deui huruf jari si majrur jarang kana. Woi, tahu kana naon kana? Kamari aing ngaji pohoan. Ji atuh kumaha sia lain ka mana kara? Walipu. Aing mah lain walipu ja. Kamari ti guru walipu. Lain aing mah. Naon cak musa urang abdadi, oh abdadi, weh walipu. Cak musa urang abdadi, oh. Cak urang ribut, gelut. Gelut taluk. Padahal bener kabeh. Nah, ieu keur carita lain kos kitu. Thoriqoh mah teu kudu boga bukuna, ayo bae ti guru sogra. Ja praktek ti guru, sila sia. Sila, kieu silana. Beureum sia. Beureum, tarik napas. Tuturkeun, beat ngaranna. Laksanakeun eta. Nya. Peuting sia hudang. Ngising sia peuting. Ngising ngisang sia. Aja ngopi. Beres, nges deui. Coba bari orang norekat. Itu kos itu norekat sih kos itu. Makana eueuh guru neuk kumaha lalakona thariqah mah perjalanan menuju Allah, suluk disebutna. Di kadituna acak-acakan torekat teh haju aya di Golkar. Norekat teh haju aya di partai. Cak anu di ditu deuk ka Allah mah akur bae deuk di mana ge nu penting karena Allah. Bisa henteu sia di Golkar kena Allah dibabeeteun sia ku aing. Je sok aju kitu sia gelut sia jeung aing. Tungtung deuk norekat gelut bae. Kunaon teh laranganana nu mantak dilarang moal bisa gitu bae ulah hese. Ieu teh deuk ditinggalkeun tuh nya eta keur norekatna bae ge hese. Tahap awal, tahap kedua, tahap kedua, wah tahap-tahap. Aya nu dibagi opat, nu dibagi teh, nu dibagi dua, sugro kubro. Daerahna doang teh mah. Adapun ka dituna dibimbing ku guru. Ulah ieu, ulah ieu, ulah ieu, kudu kieu, kudu kieu, kudu perjalanan ngaran. Nu mantak teh kudu boga tulisanana okos urang ngaji Quran. Ngaji Quran urang unggal isuk-isuk ka guru, bismillahirrahmanirrahim. Terus alhamdulillahi rabbil alamin. Balik deui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Balik deui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Weh, beuki parah budak. Lain beuki bagus, beuki parah. Alhamdulillah ain ain a a a a. Cek guruna tadi dia ta a a a. Coba sekali di guru a dibere. Hot. Nah. Lek bae teh. Ngeunaheun ieu, sering-sering kieu aing seubeuh cek guru. Teu gaji tajwid tapi praktek. Sok terus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah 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 Allah. Hese Allah. Allah Allah. Lain Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Balik deui. Alhamdulillahi rabb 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 rabb. Cak murid deuk iraha geus aing. Tasdidkan rabbil rabb rabb. Alhamdulillahi rabbil rabb rabb. Oh, budak. Nyana geus ngap-ngapan bae di dieu. Geus sajam masih keneh bulak-balik alhamdulillah alhamdulillah. Alhamdulillah rabb. Guru ge leuleut cai mataan gitu mah. Geus trek trek istirahat. Balik deui isuk aja deh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus ihdinas siratal mustaqim. Terus siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doho ieu budak. Menang di mana sih eta? Menang tina koran. Ulah doho, bot bot. Waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bos yang mah. Dal tambah bo. Serik deui. Aduh, budak tilu batik, kan tilu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin. Wow, kopeah nganceleng. Wah. Beres hasil dicarekan nyana nyaho ha, nyaho ro, nyaho tasdid. Praktekna doang. Ketika ditanya mah ai eta ro na ro na kandel apa ipis teh nyaho, nu penting bunyi na kos kitu. Ketika robbi eta naon ngaranna teu nyaho tapi praktek mah nyaho. Ketika manehanana nyaritakeun iyyaka na'budu parcis tapi teu nyaho nanaon. Ketika walau do do di mana posisina nyana teu nyaho tapi pas jasa didengekeun ku urang rapi amat tapi teu nyaho ikhfa idgham izhar gunah dan lain sebagainya tapi rapi bandingkeun jeung Haji Pendi nu ngaji tajwid. Barangnya namanya ho ieu ikhfa, ieu izhar, ieu gunah, ieu bila gunah dan lain sebagainya. Ai prak bae ngaji Fatihah urang embung ngamakmum. Asa pakia-kia amat sih. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Wah, ieu mah kudu kakedu ieu mah ieu. Teu bagus. Nyana tajwid nama rapi tapi barang didengekeun teu bagus. Bisa tajwid lisan, praktek teu bisa. Aya anu praktek bisa teu nyaho tajwid, maning mana? Tuh kan, jeung nu penting nama ngaji tajwid ge jang bagus. Mantak zaman baheula mah, zaman baheula sakuran diajikeun ka guru rapi luar biasa, teu nyahoeun ikhfa, teu nyahoeun gunah, teu nyahoeun tajwid dan lain sebagainya. Teu nyahoeun qalqalah dan lain sebagainya, tapi rapi macana. Baheula ge kitu ngaji thoriqoh teu nyahoeun ngaran-ngaran thoriqoh teh, istilah-istilahna, tapi nyaranna percis norikoh. Kuari lamun carita thoriqoh rapih jasa, tapi proposal terus bae, sumbangan ti pamarentah terus bae. Wayah kampanye Golkar nyana diharap hinup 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 hidup, cak nu ditukan modar modar. Aduh, cenah kiai urang norekat pan kieu amat, ai zikir mah ambalayah loba jasa, tapi kos kieu bohong. Nyaho lisan nyana, teu nyaho praktek, buku larangan. Ye, cenah Gus Dur mah palraman, ulah nyaritakeun Gus dibabet sia ku aing. Atuh beda lirikanana antara nu geus usul jeung nu lain. Gus Dur kerja di presiden emang eueuh kaunikan. Di dia ke Jawa Timur berangkat, set datang ke Jepara. Cek Gus Dur teh, kita kesini dulu nih, kesini kesini. Kemana? Sini Gus. Kesini nih, kesini. Kalau ka dieu beres itu terus. Iya presiden ka gang nu leutik. Terus ini kita akan acaranya di sana dulu di apa namanya, di Jawa Timur lagi ditunggu. Ah, ngomong apa terus? Datang aya pasar leutik mah, didinya aya tukang kadu. Ih, kita beli kado dulu. Presiden si koski heran. Turun nyana di mobil Mercy nomor hiji. Anu itu pan teu meunang kita nungguan di itu di jalan utama. Nyana maka dinya pan. Duren berapa ini? Ini duren 50.000. Ini kan Gus Dur, ya udah jangan ngomong-ngomong Gus Dur, berapa nih? 50.000, beli 5. Itu ditawar deui. Jadi berarti 5 kali 5 sabaraha aja Bendi? Tuh biasa ngaco kos gitu nya namanya. Biasa biasa bayar. Ai dibayar 10 juta. Kenyataan ya mah. Ngageter-geter panu narimana. Ngageter dibayar 10 juta. Trek. Ya makasih ya. Cerik kan itu. Awewe. Anu dagangna awewe. Cerik jana. Ya kita naik. Cak supir jeung ajudan beli duren 5 10 juta. Barang jadi presiden aja Gus kok jadi begini. Jangan banyak omong cak dia. Dilalaga di jero mobil. Dulu nggak pernah begini kok jadi begini. Udah jangan banyak omong, udah ayo kita ke Jawa Timur sekarang. Terus di jero mobil teh ini durennya belah-belah aja. Presiden ngadahar duren di jero mobil. Beli udah makan segini. Unik, itu udah unik. Kenyataan nih lain lalagaan. Lain lalagaan mah kenyataan. Datanglah ke jalan utama. Wow, pengawal. Wing, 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 wing. Terus diberangkat lagi. Cak pengawal habis dari mana emang dulu? Jangan banyak omong gitu nah. Sekarang ke Jawa Timur aja. Nu heran ajudan jeung supir. Nyana di Jawa Timur ngomong bahasa kumaha si cuplis jeung si unyil. Ceknya itu tadi kita beli durian 10 juta. 5 10 juta. Nah, sekarang gini. Kita sampai ke Jakarta, nanti kita ke sana. Itu tadi tukang duren kita tanya. Coba ada enggak itu sebenarnya tukang duren? Oh, langsung beres ke Jakarta, datang deh ikan kadinya. Nah, tukang duren nutup. Nah, nanya tukang duren yang di sini, Mbak kemana nih? Oh, dia di rumah. Di mana rumahnya? Diberi alamatna. Sini lurus, belok, gitu, sesuai jeung tadinya. Imah ge kosong. Eueuh sasaha di imah. Nanya-nanya ka tetangga. Mas, mas, ya ini rumah tukang duren ya? Iya, ini kemana? Oh, dia sekarang lagi ke kota Jepara. Emang kenapa? Dia suaminya itu sakit udah 1 tahun, nggak bisa berobat karena nggak punya uang. Kemarin ada yang turun dari mobil sedan, beli kuren 5, ngasih 10 juta. Dia sangat girang, jadi suaminya dibawa ke rumah sakit. Nah, sekarang sudah ada di rumah sakit. Jadi dia terima kasih sama yang turun dari mobil sedan itu. Masya Allah, saha nu nyaho tah butuh karena duit 10 juta jang naon gitu ngaranna ka rumah sakit, saha nu nyaho jeung saha nu ngabejaan. Je, puguh Haji Pendi mah batur geus ngarengek-rengek kitu dibere. Geus ngarengek eta bantuan tetep teu dibere. Itu mah teu nyahoeun bere kasih 10 juta, geus. Bu mahal jasa tambah duren. Artina 5 10 juta ngadahar hiji asa satahun teu kudu dahar tah teh. Ku mahal-mahalna. Ieu mah nu jadi masalah saha nu ngabejaan. Salakina muriang satahun ja Gus Durna di Jakarta bae. Kemudian lewat kadinya heula, padahal di jalan utama kabeh titah cicing. Mungkin ceknya nasa Gus Dur setengah jam atau lebih, pokoknya bagaimana sampainya aja. Saha tah nu ngabejaan kos gitu. Masya Allah karim. Kenyataan tah makan kos itu jelema hirup keneh kuari mun ditanya di ngarana aya kabeh. Nyana ge gode kepala. Cager lah suami nah begitu cager dengan uang sakitu pas-pasan 10 juta nyana bebeja ke pemajikan ini lu dapat uang dari mana bebeja lah seperti gitu nyana terus menelusuri ternyata Gus Dur nyana dek terima kasih mawa bakaka ke Jakarta atau mawa bakaka kan jadi dek terima kasih mangkaning make urang lembur make sendal jepit sebelah lain datanglah ke istana Assalamualaikum satu pegawai istana tidak boleh tamu yang begini masuk istana nggak boleh. Gus Dur bah masuk ya Gus Dur masuk siapa bilang nggak boleh orang bawa bakakak cek pancan lu nggak bejaan mau bakakak eta. Masya Allah bener bareng dia tuh oh, Gus terima kasih ini suami saya sekarang alhamdulillah udah sehat saking terima kasihnya nih saya bawa bakakak ke sini Gus buat Agus ya udah saya mau terima kasih udah saya sekarang mau pulang lagi nggak punya ongkos. Dibere ku Gus Dur balik Gus ka ditu ngeteng biasa aju bakakakna ku Gus Dur teh di pesetan-pesetan nu tadi ngalarang teh ya tuh dihareup dibere mentokna makan lo buat lo tuh bakakak kadang gitu-gitu aduh sering-sering tamu yang begini bukan tadi larang lo. Gus Dur menyen unik bae tuh tuh pernah anu nyaritakeun kejadian seperti gitu nu jadi masalah saha nu ngabejaan muriang satahun teu boga biaya hese Gus Dur nyahoeun. Nah, ieu mah keur carita urusanana urusan syariat, urusan thoriqoh, urusan hakikat. Ieu keur carita lah Gus Dur ge ja norekat di partai tuturkeun Gus sia. Kos kituna hayu ulah nyedekeun ka Gus Dur, sia bae heulana. Sia mah pugu kadal ge di emam. Kadal di emam kadal. Komo rek koros mah tuh. Ieu norekat kos kiamat. Nah, ya jadi urang ulah sambarangan tarekat aya nu ngabimbing horenganan nu mantak Gus Dur waktu make ieu kukula ditanyakeun make gelang nang ti saha eta teh lain sabarangan. Loba anu guru-guru na mere ka nyana padahal nyana makan teresepeun cincin teu resep nyana mah lantaran hiji bae Allah tapi satu ketika dibere ku guruna pake Gus waktu manehanana deuk naik jadi presiden nyana make cincin ieu cincin mah dibikeun ka Pendi. Hook ieu mah cincin. Tuh pan cenah oh cenah norekat hook ulah loba omong. Besi menta nyana kaburu dipiheulaan bae. Nah, geus ulah nyedek-nyedekeun kana geus usul. Hese nyarita keudana nyana mah. Nah, kuari mah bersyariat urang endek ka Bandung aya anu lempang suku sebab bisana lempang, aya nu naik sepeda sebab bogana sepeda, aya nu naik motor sebab bogana motor, aya nu naik mobil sebab bogana ge mobil syariat keneh. Mulai kuari urang ayeuna mah neuk rada istimewa. Sebab ari make perjalanan-perjalanan di sisi mah lempang sepeda motor mobil eta mah masih keneh loba lika-liku. Di sisi loba warung-warung remang-remang, loba rest area, rest area gitu keneh gitu, loba nu laliwat nu pingpingna nyingkab, anu susuna nyingkab, geus puguh dadana. Aduh, luar biasa. Mantak aja Pendi mah ka Bandung teh asana sakedeung sebab neuleuh anu kitu bae. Cak teu karasanya ya perjalanan, moal karasa tuh. Sebab pingping di deuleu, bujur di deuleu, dada di deuleu. Coba lamun zikir masa kebel, la ilaha illallah, la ilaha illallah, maca sholawat geus menang 1000 angel cenah ke Bandung. Atuh kulantaran neuleuan pingping sakedeung cenah ke Bandung. Atuh kumaha mata mata nah dikepar terus. Nah, eta lah loba naon gitu ngaranna awaik, gangguan-gangguan. Mampirlah di warung, ngopi lah, ngarokok lah, lapar dahar lah, syariat ngaranna. Di ka Bandung teh ketika urang naik kereta thoriqoh ngaranna, geus lain deui. Mulai geus teu nulu rest area, teu nulu naon, ngaprit beta kareta mah Bandung Jakarta mah Bandung set kong warga lama brek datang ngan dedelean aya keneh sama ka sisi kagigir bisa neuleuh lembur-lembur di rel urang bisa neuleuh di kareta anu-anu ngan teu bisa ai mampir mah ngan neuleuh neuk mampir ge teu bisa yang dibalangkeun masinis sia mampir teu bisa. Kareta torekat ngaranna ieu mah deuk make hakikat lah geus usulillah naik pesawat tet dengan jarak tempuhan nu hese dicaritakeunana Jakarta Bandung langsung urang naik teu neuleuh ka sisi kagigir aya naon teu neuleuh datang-datang set datanglah ka Bandung teu neuleuh aya rest area, teu neuleuh aya nu liwat, teu neuleuh aya nu dagang, teu neuleuh anu datang. Urang ka Allah sarua ndek make syariat heuh kudu mampir heula di rest area ngarokok heula. Mentak urang ndek ka Allah make syariat aya ririungan, aya organisasi, aya partai, aya kampanye, hidup hidup hidup. Eta karena bersyariat tak kos kitu tah. Tinggal laju jeung henteu syariat teh. Aya anu kelas bawah berarti motor nyana sepeda, aya anu kelas mobil berarti. Eta mah berarti nu nyekelna jeung anu bawahanna tinggal kitu doang pada-pada syariat kitu bae syariat. Aya teu datang ka Bandungna lantaran kempes teh lah. Kurang bensin lah. Lesu lah. Datanglah ka Bogor, balik deui lah kunaon emang lah cara rape aya nu kitu. Ih syariat mah kos kitu bae. Ketika thoriqoh mungprung loba mah loba ngan geus teu maelu tapi dedeulean aya keneh suluk garana. Tapi ketika geus hakikat teu neuleuh kaler kidul. Nah ieu nu deuk dimaksud teh wa iz fa izar tafa'al aina eueuh aina eueuh baena eueuh makan eueuh jihad teu aya. Nyaritakeun di mana Allah eueuh aya. Eueuh kumaha Allah eueuh eueuh antara urang jeung eueuh antara di mana Allah eueuh jihad teh teu aya. Watasolal anwar cahaya itisol ka urang tina perasaan urang deket ka Gusti Allah eueuh dunia eueuh makhluk dunia jeung makhluk teh eueuh. Urang dek ka Bandung nu ditinggalkeun teh nagara kampung, urang dek ka Allah di jero hate ulah aya duniaan, ulah aya makhlukan, hiji be Allah. Dengan cara suluk tadi menang pituah ti guru, dibimbinglah ku guru aya nu eko-neko set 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 urangna cerdas bisalah ka ditu ku sifat zat bis sifat wa bil ma'arif fadzalika haqiqatul ma'iyah. Etalah hakikat namanya perasaan asa jeung Allah. Aduh geus eueuh nu dideuleu kabeh ge eueuh nu kadenge iwal ti Allah rasa tah kos kitu teh ma fi jubbati ilallah eueuh nanaon di jero jubah kula kecuali Allah. Unsi jeung Allah nyana mah menghindar ti makhluk, menghindar ti dunia jeung Allah. Eueuh nanaonan mun dibongkar dadakna hatena eueuh nanaonan hiji be Allah. Datanglah nyana kahana hakikat ma'iyah asa bareng jeung Gusti Allah. Nah, idh huwa subhanahu munazzahun anil infisal wa ittisal bil hadis. Maha suci Allah karena Allah mah dibersihkan tidak infisal jeung ittisal bil hadis. Neueuh carita di mana, kumaha, keur kumaha, jihad mana teu aya. Eueuh antara jeung Allah. Urang mah kan aya antara. Lantaran urang mah antara urang jeung Allah, Allah mah eueuh antara. Aing teu pernah teu neuleukeun ka sia sugan sadetik, aing teu neuleukeun, teu pernah. Aing teu pernah teu nyaho ka sia sugan sadetik, aing teu nyaho ka sia. Aing teu pernah teu ngadengekeun ka sia sugan sadetik, aing teu ngadengekeun ka sia. Eueuh antara Allah jeung urang mah, ngan urang na ka Allah na. Naon tah nu urang ketika Allah neuleukeun ka urang teh? Allah mah terus bae, teu pernah teu neuleukeun. Urang di gunung Allah neuleukeun, urang di leuweung Allah neuleukeun, urang di laut Allah neuleukeun, urang di kota Allah neuleukeun, urang di lembur Allah neuleukeun, nangtung diuk Allah neuleukeun. Kok urang na, urang na jarak antara urang jeung Allah, antara urang jeung Allah ketika urang titah boga rasa dideleukeun ku Allah, kahalanganlah ku Mio, kahalanganlah ku si Sarwiti, kahalanganlah ku mobil, kahalangan ku perusahaan. Antara urang jeung Allah, urang kahalangan ku dunia jeung ku makhluk. Etalah nu kudu dipicinan supaya Allah neuleukeun ka urang, urang ge asa neuleuh ka Allah. Hayang boga rasa kitu teh perjuangan anak melalui suluk picenan eta. Buh, kudu ditinggalkeun, lain lalagaan paninggalkeun kos kitu teh. Wuh, kudu boga gunung, kudu boga guha, kudu boga jang nyepen, ninggalkeun zohirna. Sebab batin teh dek ninggalkeunana hese, ayo zohir deudeulean jeung dadengean kudu ngasingkeun diri. Uzlah ngaranna. Kos kitulah terus bae urang ngaropea batin urang teh, pemikiran sehari-hari ieu teh bareng jeung di pikiran ku urang. Urang teh babarenganna jeung saha, sakumaha nu di pikiran ku urang. Urang kuari barengna jeung nu di pikiran ku urang. Urang di pikiran ku urang usaha, urang bareng jeung usaha. Urang nu di pikiran ku urang teh tani, urang bareng jeung tani. Urang nu di pikiran ku urang teh meuli mobil, bareng jeung mobil. Urang nu di pikiran ku urang awewe, urang keur bareng jeung awewe. Wali mah eueuh nu kitu, hiji bae, bareng jeung Allah. Nyingkrai nu kos kitu. Iyalah, idh huwa subhanahu munazzahun anil infisal ittisal bil hadis. Nah, nu mantak ka dieuna, nah, walau tara ahlun najwa, wallahu a'lam bissawab.